Dina deungeut ieu simkuring bade ngaoskeun hiji puisi anu judulna Kasarean. Caangkeun mang rek ngetik puisi, tempatna di garasi, calanana make pangsi, bajuna beureum tarasi. Kutak ketik nuliskeun bait, panon tunuh meni asa pabeulit. Goleda niat mah rek beureum saalit, blek teh kasarean nepi ka burit. Pas lilir semu reuas, bari nyabak tarang heuras. Inget 5 menit deui rek pentas, ari bahan puisi can kabahas. Omat sobat, caangkeun istirahatkeun nalika nyalse, supaya gawe panon bengras.